Kadek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yang bagi ayat tanima asuyuho wa yastafidu minhum. Penting bagi seorang santri menyibukkan dirinya untuk ngalapaedah. Kamari makna ngalapaedah di dia teh naon? Tahsulu min pado ilmi ngasilkeun kana leuwihan ilmu. Jadi ilmu ekstrakurikuler di luar jam kurikulum pesantren. Karena ada kalanya ilmu yang kita dapat di pesantren itu lebih terakena ti babaturan. Lebih banyak ilmu yang kita dapatkan dari mana? Dari luar kurikulum pesantren. Ilmu ta'dim, ilmu takrim, ilmu dan lain sebagainya. Karena sing loba naon sing loba neangan guru tapi jadikan hiji sebagai murabi. Saha ari murabi teh? Nah itu jadi pertanyaan. Yang murabi itu kan naon laulal murabi la araftuhur Robbi. Kalau saja tidak ada murabi, yakin aku tidak mengenal Tuhan. Nah, saha murabi teh? Sebagian ulama mengatakan murabi teh tempat jasad jeung ruh urang cicing, itu murabi. Jadi lamun guru mah neangan ka mana wae. Sing loba neangan guru, sabab naon? Neangan min kasratil istifadatil ilmi, neangan naon? Istifadatul ilmi, neangan leuwihun ilmu. Tapi jadikanlah di antara banyak guru itu menjadi murabi. Murabi itu anu nguruskeun urang jasad jeung ruh. Karena ada ustad, ada murabi, itu beda. Kalau suyuh, syekh itu guru yang dituakan. Itu beda-beda definisinya. Peringkat tertinggi itu adalah murabi. Murabi itu adalah orang yang ngurus urang jasadna jeung ruhna. Nah terkadang zaman sekarang ini sanad ilmu tenepi kaluhur itu gara-gara salah ngamurabi. Lain salah, kurang tepat ngamurabi. Bukan tidak boleh naon, lain teu meunang ngalap ilmu, kudu wajib urang ngalah ilmu ti loba guru. Bahkan di sini naon, wayang bagi kan kamari wayang bagi penting pikeun seorang santri istifadatul ilmi wa tafadduli neangan kaunggulan ilmu, neangan kamanfaatan ilmu ti loba guru. Maka guru masih loba. Yang paling banyak nih guru kajalma kan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau sampai-sampai beliau mengatakan apa? Sampai-sampai beliau mengatakan ana abduman allamani harfan. Tabahatan tadi. Ana abduman allamani harfan. Saya adalah hamba saya yang seseorang yang mengajarkan saya walau satu huruf. Nah, harfan itu adalah guru, ustaz. Jadi guru teh loba. Bahkan saya Google ke takdiman wa takriman kasih Google. Contoh orang neangan loba ilmu tidak Google. Maka qala Syekhul Google si arihi fi YouTubihi. Tapi apa? Ambil satu untuk jadi murabi. Siapa murabi? Murabi itu di mana kita menghabiskan jasad, raga, jeung ruh urang cicing didinya. Nah, kebanyakan orang sekarang kenapa sanad ilmu tidak ketemu? Karena cicing di hiji tempat anu kuduna dijieun murabi kalah neangan murabi ka batur nu urang teu cicing di ditu. Ya sekarang kenapa? Ya contoh salah satu yang mengacaukan kesanadan ilmu itu amun di Bandungan urang teh tina faktor politik. Nya boga guru takdim ka guru, takrim ka guru, tapi beda pilihan presiden. Akhirnya orang pindah ka murabi gitu. Duh, ieu teh guru urang, wajib urang hormat. Ieu teh guru urang, wajib urang takdim, tapi palebah politik mah ya asa ragu gitu aing kudu nuturkeun ka dinya mah gitu. Kudu kadinya mah. Itu terkadang itu kalau kita pupuk rasa seperti itu lama-lama kita itu sering mengutip naon kaul-kaul yang bukan guru kita, yang bukan murabi kita itu yang bahaya. Memang awalnya bagus, awas ini bukan berarti melarang untuk mencari guru, bahkan wajib penting. Seorang santri wajib loba guru, tapi jadikan satu sebagai murabi. Al ilmu laisa bil ilmi walakin bit tawilil zamani. Ilmu itu lain, manfaat ilmu itu lain ku ilmu nah tapi ku cicing lila cicing dina eta ilmu. Saena kita diam di mana? Di mana langit dipijak, di mana bumi dipijak, situ kita langit kita junjung.
Maka banyak orang salah kaprah ngamurabi ka guru, sedangkan murabi di guru dijieun ustad, dijieun murabi dijieun guru. Nah ini yang salah. Bukan tidak mendapat ilmu pasti menang. Sabab di mana-mana ge loba ilmu. Tapi kalau kita salah ngamurabi tungtungna urang teu kapanggih karena sanad ilmu. Itu penting ilmu. Yang lebih penting daripada ilmu itu adalah sanad ilmu. Urang moal papanggih karena kabarakahan ilmu lamun teu nyanad ilmuna gitu. Teu nyanad. Dan kalau di kalangan orang-orang pesantren itu harusnya itu digalakan bagaimana caranya kita itu nyambungkeun sanad ka guru. Nah contoh jika di Akang di Sumber itu kan seluruh pengurusnya wajib reksa kedeung ngarageula pesantren ke mana? Ka Huda Pusat. Nah itu dalam rangka apa? Dalam rangka nyambungkeun sanad ilmu. Dan kenapa? Lamun aranjeun ningali kekuatan Hamidah, kekuatan Huda manapun, itu kekuatannya memegang teguh karena kasanadan ilmu. Walaupun kita mengakui banyak orang yang lebih pintar dibandingkan guru kita, contoh. Banyak orang lebih pintar dibandingkan guru kita, apalagi para guru-guru yang anu terparidal. Bangsa Ustaz Adi Hidayat, Ustaz Abdul Somad, terus Gus Baha, Gus Kausar. Itu favorit orang lamun dina palebah kailmuan mah Gus Kausar jeung Gus Baha. Itu mengkaji ilmu sangat mendetil. Tapi awas ingat, mereka ilmunya banyak tapi belum tentu bisa menemukan sanad ilmu jeung urang. Maka sanad ilmu penting. Yang jadi pegangan adalah murabbi, yang menjadi referensi loba guru. Nah ditakutkan apa? Ditakutkan urang teu kapanggih karena sanad ilmu. Cicing. Berisik. Ada kalan. Adek. Tete. Kasihan adek kan tinggalin tuh. Tuh tinggal bahasa ayat tadi mah asuyukho. Naon? Neuleuntkeun nyibukeun diri urang ka pirang-pirang guru. Apa tujuannya? Wayastafidu minhum, pikeun neangan faedah ilmu. Sedangkan definisi faedah ilmu kemarin naon? Definisi faedah ilmu kemarin sebagai referensi ilmu, bukan sebagai referensi menjadi seorang murabbi. Ya Allah ya Karim. Nah seperti kieu. Urang masantren teh 3 tempat. Hiji di Cijantung. Para guru, banyak guru di sana. Ahli kitabnya banyak, ahli Qur'annya apalagi. Ya Allah ya Karim, teteh cicing. Duduk. Kulantaran hayu we gugorowokan dina sumur sorata alus-alus di Cijantung. Akhirnya pindah. Di Bayasari. Setelah di Bayasari sambil oke masantren di Darussalam Ciamis. Tapi kenapa yang saya putuskan yang saya ambil adalah murabbi, saya adalah Bayasari. Bukan berarti memilih jeung memilah guru lain. Guru mah loba, tapi jadikanlah satu sebagai murabbi. Nah, salah satu definisi murabbi adalah tadi ya, di mana raga dan ruh kita diam di satu tempat, jadikanlah itu sebagai murabbi. Urang lamun hitung waktu kan lila kayak di Bayasari. Di Jantung kan genep bulan. Di Darussalam hitungannya genep tahun, tapi genep tahun ge beurang unggul barjeng poe satu yang minggu unggul kan itu. Berarti kalau dipotong taruhlah cuma 2 tahun misalnya. Nah, mana yang al ilmu bit lain naon? Al ilmu teh kunaon? Ku tulu zaman. Kulilana waktu. Jadi tempat yang kita jadikan tulu zaman itulah yang pantas kita angkat sebagai murabbi. Bari jeung kieu. Ketika seseorang terlalu terbuka dalam menerima ilmu, eta boroning batur. Diri sorangan ge lieur.
Nah, saya mengatakan ini bukan tanpa pengalaman, urang geus ngalaman gitu. Kabeh ilmu ditampung, kabeh ilmu hayang diamalkeun, riweuh. Maka ujung-ujungnya ya pengalaman naon? Pengalaman spiritual ilmu yang pernah saya alami itu ketika mesantren di Bayasari selama 11 tahun. Di tengah-tengah itu sambil gitu kan, lain sambilnya sabari, lain dadi ngalemahkeun pesantren itu saja. Ngalap ilmu di tempat pesantren A. Nah, itu di situ ilmu banyak saya dapat. Akhirnya dina waktu anu sakedeung ngarasa loba ilmu, itu kasombongan jalma. Ngarasa loba ilmu sampai-sampai loba ngamalkeun teh, loba ngamalkeun ka diri jeung ka guru ka batur teh ilmu anu tidak ieu gitu. Akhirnya guncang awak. Diri guncang ya kudu kumaha, urang begitu kieu. Nah, setelah itu singkat cerita nikah teh nuntut ilmu deui. As waktu itu masuk ke thariqah ngaranna thariqah Satariyah. Jadi thariqah Satariyah itu thariqah asalna ti Garut. Itu thariqah yang wiridna teh lamun geus beres salat. Itu naon? Beres salat, ketika salat karena kan thariqah itu banyak. Thariqah yang paling apa? Thariqah yang paling tinggi derajatnya itu adalah thariqah menurut ya saya kutip dari ucapan siapa? Dari ucapan Habib Lutfi. Habib Lutfi adalah presiden thariqah satu dunia. Itu langsung diangkat. Presiden thariqah satu dunia itu thariqah tertinggi. Beliau pernah mengatakan thariqah tertinggi di kalangan pesantren adalah thariqah Sapinah jeung thariqah Tijah. Bayangkan. Kenapa? Kesana dan ilmuna geus kudu dipertanyakeun deui. Maka wajar dulu ada yang mengatakan barang siapa yang menguasai Sapinah maka dia menguasai seluruh kitab fikih. Ternyata kata Habib Lutfi mengatakan orang thariqah yang paling bersanad sampai Rasulullah, sampai semua guru thariqah cukup dengan mengkaji 2 kitab, 1 Sapinah, 2 Tijan Daruri. Nah, kesalahan orang sekarang ini ketika dia berthariqah, ketika dia melupakan kitab-kitab turos yang merupakan sumber utama dari thariqah. Nah, dina thariqah eta teh mun geus beres salat, imam yang hareup ka kiblat. Makmum otomatis yang hareup ka naon? Yang hareup ka 4 arah mata angin. Jadi ketika imam mimpin la unggul. Sebelah kanan ilaha. Sebelah kiri illallah, nutukang hu. La ilaha illallah hu. La ilaha illallah hu. Tapi pas duka hitungan kasabaraha semuanya sepakat tanpa dikomando hu kabeh sampai selesai. Setelah beres sholat lalu kajian dulu kajian kitab Tanwirul Qulub, lalu setelah itu wirid lagi habis isya. Nah, habis isya ngaji lagi dan tengah malam ngawirid deui. Ngan anu tengah penting mah lah atuh geus hu kabeh. Abdul dzikri fa'lam annahu hu wah nu pika gandeng masjid teh ku hu karena anyar. Kenapa? Karena can neuleuman. Oh, iya naon jiga nu punten jiga nu teu berdasar gitu. Naon wirid hu? Ternyata itu sumbernya dari Al-Qur'an. Makanya disebut thariqah Satariyah. Satar itu artinya menutupi. Litan jizilah ngabersihkeun zat Allah. Ulas jangan sampai kita memberi nama kepada Allah. Allah itu kan asma. Ya man huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul qudus dan lain sebagainya. Itu kan asma. Nah, orang-orang Satariyah dia tidak mau menyebut jenengan Allah karena teu sopan. Litan jizilah teh ari ngaran ancik kana dat. Dat itu diancikan ku sifat. Maka menurut thariqah itu Allah itu nama. Buktinya Allahu asalna ilahun. Tambahan ku alif lam ditakrif jadi al ilahu sanggeus al ilahu jadi naklul harakat ali lahu sanggeus ali lahu jadi allahu double lam. Sanggeus Allahu antuskeun awal waktu dijabis sani. Maka asupkeun kanu ka 2 jadi Allahu sanggeus Allahu matakdimkeun jadi Allahu. Manya Allah bisa di otak atik. Makanya kata orang-orang Satariyah, orang-orang thariqah Satariyah, Allah itu asma, Allah itu ngaran. Sedangkan ngaran anci kana dat mah identik jeung makhluk. Maka lamun orang Satariyah disebutkeun sah nu nyiptakeun maneh anjeunna. Ari anjeunna basarna naon? Hu. Dina Quran kul bejakeun ku anjeun Muhammad huwa ari naon? Tafsirna urang nu apal
Kul bejakeun ku anjeun Muhammad huwa ari Allah. Tapi yang jadi pertanyaan ari domir balikna ka hareup ka tukang. Ka tukang. Ieu nu saha? Nu anjeunna. Berarti anjeunna teh geus ti heula disebutkeun kan? Nah gitu. Si Reja ngumpul jeung si Aji. Si Reja ini ari nu saha? Nu si eta. Berarti si eta teh saha? Reja. Nah, rujuk itu pasti kembali ke belakang. Isim ma'rifat, nah isim domir ku marjekna ku kembalina. Tapi dina kalimat kul huwallahu ahad, huwa isim domir terletak di depan. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad huwa ari saha? So kira-kira lamun ngamarje kul bejakeun ku anjeun Muhammad huwa ari Muhammad, sebab sebelumnya menceritakan Muhammad. Dina ayat eta menceritakan Allah enggak? Ente, tapi kenapa domir huwa kembali kepada Allah yang Allahnya belum disebut? Itu kamarifatan yen Allah geus aya dina hate. Yang kedua, anggapanna teu sopan nyebut Allah. Jadi saha nu nyiptakeun maneh? Anjeun. Nah, seperti urang kan lamun reka imah guru ka saha? Ka anjeunna. Teu wani nyebut ngaran ka guru. Adik. Nah itu dalil-dalil mereka. Nah dari situ, oh kieu ternyata toriko satariyah. Pernah oge ngiluan toriko teh toriko. Mana eta moal ka hontal. Ngaranna toriko takmiliyah. Toriko takmiliyah itu adalah toriko panyampurna. Ya Allah. Toriko panyampurna mah wah, karena lain bis lain bejakeun. Ngaguru ka jalma eta geus cek syariat geus tara salat. Geus tara salat. Cuman ya itu, memakna menghukumi atau menjas orang-orang seperti itu disebutnya disebutnya makom mazdub. Mazdub itu dicabut rasa. Jadi rasa syariat teh geus eueuh, geus kabeh ge naon? La haula wala quwata illa billah. Geus eueuh geus makom panana gitu. Nah apa intinya? Intinya adalah cek di dia wayastafidu as-suyukh, carilah faidah-faidah ilmu di beberapa guru, loba guru. Walaisa kullu ma fatayudriku kama qala Ustadz Syekhul Islam di dalam kitabna fil kam min syaikhin kabirin fil ilmi wal fadli adraktuhu wa mastakhrajtuhu aqulu. Ini sebuah penyesalan seorang ulama Syekhul Islam, dia semasa belajarnya banyak menemui orang-orang yang punya ilmu dan mempunyai keunggulan, tapi adraktuhu wa mastakhrajtuhu, tapi saya tidak keluar dengan mengambil ilmu-ilmu mereka. Itu sebuah kehanjakalan. Jadi hanjakala orang komo panggil misalnya diberi kesempatan bertemu dengan guru besar, misalnya kamari murid keur alumni atau nanti kayak tiga naon aya peresmian Masjid Al Mansur di Liwak itu kayak aya ustad jamaah ngajina. Nah itu kan naon hanjakal ketika seseorang henteu ngalap faidah kana ilmu. Makanya di beberapa pesantren ada adat, ada kebiasaan itu pasaran. Tabaruk lah membahas sakolat baheula mah tabaruk aya pasaran. Jadi mun bisa di pengurus pasaran kapan anu kamu terus apa ya? Kenapa? Neangan istifadul ilmi faidah ilmu. Tapi jangan tongpoho karena akarna saha? Akarna murab. Itu bahaya ketika seseorang salah ngamurabi ka guru. Di antara berbagai ribuan bahkan jutaan guru, maka harus ada satu yang diambil sebagai murab. Nah, iya hanya kalau seorang musonif seorang syekh menyesal karena tidak mengambil keutamaan ilmu dari beberapa guru. Wa aqulu ala hadzal qauti munsyi'an hadzal baita syi'run. Bahkan saking nyesalna gitu, hanjakalna, kesedihannya dituangkan dalam sebuah syair. Lahfa ala fauti talaqi lahfa. Ma kullu ma fata wa yafna yalfa. Saya penyesalan begitu, penyesalan yang sangat besar ketika saya menyia-nyiakan bertemu dengan orang-orang yang besar, tapi saya merusak pertemuan tersebut. Maksud merusak pertemuan tersebut, dia tidak ngalap ilmu, teu ngalap faedah ilmu teh eta pertemuan. Qala Ali radhiyallahu anhu idza kunta fi amrin fakun fihi waqafa.
Lamun bukti anjeun dina hiji urusan maka cicing istiqomah di dinya. Karena yang paling sulit dina naon oge pas takim kama umir yang paling sulit itu istiqomah. Ngaji mah gampang, pinter mah gampang. Sing loba ngapal nu sulit mah istiqomah. Makanya cek bahasa kolot diterjemahkeun kolot mah naon? Tong pundah pindah nirun seuneu da moal mata aya lebuan. Pesantren ka dieu sabulan, pesantren ka dieu sabulan, pesantren ka dieu sabulan, ka dieu saminggu, ka dieu daftar unggul, ka dieu dan lain sebagainya. Mulai lebuan. Ilmu mah bisa jadi ilmu nang loba, tapi yang kita cari itu adalah naon? Saripati ilmu. Saripati ilmu itu adalah kebarokahan dan kemanfaatan ilmu. Wa kafa bil a'radi an ilmillahi ta'ala khazyan wa khasaran. Maka cukuplah dengan ku ngabalieurna urang tina ilmu Allah eta hirup rugi jeung kahinaan. Ade. Wasta'id billahi minhu lailan wa naharon. Maka mintalah ke Allah, berlindung ke Allah tina naon? Dina setiap berang jeung penting karena a'radul ilmi teh naon tadi? A'radul ilmi itu menyia-nyiakan pertemuan dengan berbagai suyuh, berbagai guru dan kita tidak mengambil intisari ilmu di guru-guru eta. Maka neangan guru masih loba. Umpama balatak mi guru mah gitu. Tapi usahakan kita kenal sama gurunya. Kita kenal. Maka tidak cukup kurang nengan ilmu tina YouTube bungkul. Bukan tidak boleh. Asal mun bisa mah urang geus kuat. Jangan sampai ari ngaran dina internet ya. Ngaran guru-guru yang kita tidak tahu track record dia pesantren di mana, sanadna panggih henteu jeung guru urang dan lain sebagainya. Maka akan banyak berbagai macam ilmu nu nyieun urang lieur. Maka kalau pondasi keimanan jeung kailmuan di pesantren urang cicing can kuat, bahaya gitu. Bahaya. Dan kebanyakan orang-orang muktasibin itu akan menyepelekan mutajar ridin. Mutajar ridin itu akan menyepelekan muktasibin. Contoh kieu, tujuan ilmu teh kan naon? Jadi ahli zikir. Pas alu ahlat zikri. Nah, ketika seorang geus loba zikir akhirnya nyepelekeun ilmu itu yang bahaya. Cek kamari naon? Ahli zikir itu orang yang telah orang telah malang melintang di ilmu tentang ilmu. Dulu itu sok ngaji ka almarhum Abah Jejen. Itu kalau mau mengkaji ilmu hikam, nepi ka ngabelaan neangan headset anu moal kadenge lamun aya angin anu nyelep teh baheula mah jangan. Itu lamun ulin ka mana-mana wae tara leupas headset sabab kan rekamanna loba, rekaman Abah Jejen almarhum pesantren At-Tijaniyah di Sukabumi. Itu ngaji kan jero bisa. Dina motor pasang headset, bari motor teh gadenge ngaji Abah Jejen. Wah, pokoknya ilmu. Itu ya ahli ilmu, ya ahli tori. Itu ahli ilmu. Bahkan di Tasik itu cerita anjeunna banyak pesantren yang menolak anjeunna. Bayangkeun, pesantren nolak. Udah pinter teuing. Bakatku pinter teuing pesantren nolak. Akhirnya berlabuh di mana? Di Abah Anom di Suralaya. Disitulah dia menemukan pelabuhan Kemurabiah. Nah itu. Nah dia tidak untuk ujung-ujung Kemurabi. Abah Jejen itu orang yang sangat pintar mengandalkan IQ untuk ujung-ujung percaya karena nukaran itu. Pengalaman anjeunna gitu. Akhirnya lama di sana, akhirnya diangkat menjadi wakil talqin pada waktu itu. Jadi warisan naon diwariskeun ka ilmuanana, diwariskeun ka naon? Katawaduan. Nah, kenapa? Pas alu ahla dzikri tapi telah mencapai keilmuan. Nu salah zaman ayeuna orang jalma nu loba ilmu anti kana ahli dzikir. Orang anu ahli dzikir geus gengsi ngaji kitab Kenapa? Oh, aing geus jadi ahli dzikir. Aing mah cek sapina cek di jam. Atawa sabalikna, jalma nu pinter ngaji nepi ka naon dzikir hu. Naon dzikir kieu. Dioyak-oyak guru nepi ka lieur aya pangeran, leuwih kan eta. Itu biasanya apa? Orang yang terlalu bersyariat dia tidak mau mendalami ilmu hakik.
Maka at-tawazun baina syariat wal hakikat. Ilmu itu harus seimbang antara ilmu syariat jeung ilmu hakikat. Maka sampailah kita dalam derajat fasalu ahla dzikri. Ahli dzikir adalah orang yang telah mencapai derajat ilmu yang tinggi, akhirnya dia menemukan ketenangan dalam dzikir Allah, bidzikrillah tatmainnul qulub. Hei. Lamun cek apa mah kapung antara hakikat jeung syariat teh jiga ki. Jadi ketika syariat maju, hakikat seolah ketinggalan. Lamun hakikat nu maju, syariat jiga ketinggalan. Nah ini Pak lamun jalma can manggihkeun kana ilmu, maka dia akan mengedepankan hakikat. Ujungnya naon punten? Ujungnya banyak orang yang terjebak dalam golongan zanadiko. Naon zanadiko teh? Zindik. Orang yang zindik. Loba ahli naon? Loba bangsa toriko anu teu asak ilmuna, akhirnya bertoriko, akhirnya jadi zindik. Contoh kumaha? Ya contoh kalau menurut pandangan syariat seperti orang yang saya temukan di Sumedang, namanya Wali Baginda. Itu saya menuntut ilmu ke anjeunna itu sebagai wali, wah kurang disebut wali we jametan. Tapi kenapa? Kalau menurut kacamata syariat geus jindik. Jindik teh naon ngaleungitkeun syariat. Nu penting mah zikir ka Allah, salat inti salat adalah zikir, inti ngaji adalah zikir, inti babakti adalah zikir. Lamun geus panggih zikirna geus teu butuh ngaji. Mun geus kapanggih zikirna geus teu butuh salat. Mun geus kapanggih zikirna teu butuh zakat, teu butuh haji, teu butuh lain sebagainya. Itu kelemahan orang-orang yang menjadi aliran zindik gara-gara dia berzikir tapi tanpa mengindahkan hukum syariat. Sebaliknya orang yang mengedepankan hukum syariat tanpa bertorekot itu biasanya jadi orang-orang liberal. Sabab cek imam ieu kieu, cek imam ieu kieu, nah tungtung nama geuning ieu teh bener, ieu bener nu mah anu bener nah tungtung mah geus aing nu bener. Begitu bener. Akhirnya apa? Akhirnya dia melemahkan ngeuweuhkeun kana takliman wa takliman kana jadi guru. Hei. Ini lari. Idza kunta fi amrin fakun fihi wa kafa bil a'radi min ilmi la ta'ala qaziyan wa qazaran. Wala budda min talabil ilmi min ta'amul masyaqat kudu daek ripuh. Mun masantrena kudu daek ripuh. Sing peurih supaya menang peurah. Ulah hayang peurah tapi naon? Teu peurih. Jadi mun hayang peurah mah kudu peurih. Fi talabil ilmi wa tamaluku madmumun ari neangan beungeut carmuk. Tuh kan? Saraya naon? Dek, ada. Hai. Adik, cari muka itu hina. Mana sakit? Mana sakit? Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Itu doa anak. Oh sanes. Mana tuh? Mana sakit? Muni tara di sandal. Atuh bieu kaondangan. Keur ngaji, lapar sedaya budak. Ampun. Lapar tadi. Pas, teman? Jadi neangan beungeut teh hina cenah mumun ilaf fi talabil ilmi. Jadi dina neangan ilmu mah kudu carmuk urang teh kudu neangan naon? Neangan beungeut ka guru. Ya seperti orang embung ngilu ngaji, embung ngilu gawe disebut riya. Nah, itu teh bahaya, itu embahna riya gitu. Tapi yang dinamakan riya itu apa? Tarkul amal li ajri nas. Ninggalkeun amal karena arah-arah manusia. Embung ka tempo ku guru sabab bisa disebut riya. Justru urang nembongkeun beungeut ka guru, tamluk ka guru teh supaya apa? Supaya minimalna urang menang doa. Lianau labuda lahu min tamulu fil istadi wa suraqai dengan beungeut dina keraraga talabul ilmi mah kudu ka guru, ka babaturan, wa ghairihim. Pikeun listifadi minhum, pikeun naon neangan faedah ilmu teh eta guru jeung babaturan. Jadi kudu katempo rajin ngaji, rajin gawe teh kudu katempo ku guru. Nyakeun ari masalah riya mah heulaanan gitu kan. Tapi yang penting kita apa? Ketika ditempo ku guru, urang menang naon?
menang barokah pa pelang-pelang jeung guru jeung dia menang doa guru kan meureun guru kan ngadoakeun kan nu katampo da are guru ge manusia ustaz juga manusia kan gitu jadi meureun ditempo ieu mudah-mudahan si manfaat ilmu si Ajin meneh kabeh kepisan gaweana mudah-mudahan si lila keneh di dieu gitu kan doakeun kan gitu guru si manfaat ilmu dan lain sebagainya gitu. Kenapa? Karena ya minimal urang kan doa guru maka sing ria we ka guru mah gitu. Lain ria sih sebenarnya mah syirik. Hari ria mana? Tarkul amal li ajlin nas lamun syirik mah fi'lul amal li ajlin nas. Tapi setidaknya kita mendapatkan naon? Mendapat barokah ditinggali ku guru jeung mendapatkan doa guru. Nah, mudah-mudahan menang manfaat barokah ilmu. Allahu a'lam. Ai subar teh kuy dada.